beng serat di Cipadung. Geus kacipta lamun boga bojo dua, di badan bisa lompat kanu ngora. Ngan hanjakal kudu dobel rasikona. Kumaha akalna sangkan laksana. Hayang hayang nyandung, hayang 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 nyandung, tapi kuring bingung, sieun aya nu pundung. Hayang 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 nyandung, hayang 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 nyandung, pikir ngalang layu. Tadina boga niat hayang nyandung, duh kaneng imas randa beng serati Cipadung. Geus kacipta lamun boga bojo dua, di badan bisa lompat kanu ngora. Ngan hanjakal kudu dobel akalna sangkan laksana. Hayang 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 nyandung, hayang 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 nyandung, tapi kuring bingung, sieun aya nu pundung. Hayang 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 nyandung, hayang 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 nyandung, pikir ngalang teuing hayang nyandung dung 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 dung. Tadina boga niat hayang nyandung, duh kaneng imas randa beng serati Cipadung. Geus kacipta lamun boga bojo dua, di badan bisa lompat kanu. Hanjakal kudu dobel rasikona.